Ya, dulur di Palih Wetan ya. Aturan kagungan Rapak Production, oke. Okay. Bang Rojong nanti Dinasti Audio Sarang Steaknya. Atur nuhun sor kapayun. Dokter kagungan wedding wilujeng mancen sesarang hadir siang aina. Dinajangkeun engko dilajengkeun kembang gadung wilujeng ngadangukeun. Cik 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 cik. Ai urang bantar nagar araya kitu cenah wae. Ayah dina kagungan Rapak Production Dinasti Audio. Bismillah ngawitan manggung. Bismillah ngawitan manggung. Muji syukur kayang agung. Muji syukur kayang agung. Nedewi di Maha Suci urang bantara nagara anu bager sawa siwi siliwangi saranakan para karuhun anu utus mah sami ngawari aringko ekona ayun-ayun masih hajar lah aku Pak Hajar sauyunan direh majang dinasuni sok selama lepatna lumayan ama lumayan sabrang salayan hari kalebet mah kalebet sabi mahmua lumayan sanes lumayan kalebet saya mah moa geningan mah kalebet saya mah moa nah iya teh neng okay. Iya teh abah nah saha iya teh abah pangan teh